Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra tepangdang deui. Urang ngadongeng. Mang Barna bade neraskeun hanca garapan nu katuna carios kalayan judul Samagaha di Cempala. Mitra ieu dongeng karangan Kileksa. Urang teraskeun hancana. Upami teu lepat hanca anu katuna de parantos dugi ka arek ngagarong mah tambahan deui ilmu teh tukang. Cek awani manehna ge ngarasakeun yen kabisana can aya hartina lamun dibandingkeun jeung musuhna tadi. Mati so teh dipake nyiksa rakyat anu lemah da ngalawan prajurit kerajaan mendengar karang teu mampu latih deui Kang. Era elehan malah laras dugi kadinya nya Mitra. Kumaha terasna? Mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae. Sok kabarayun sadayana. Nya Kang lah latih deui Kang. Era elehan mah yeuh. Cek si Jasman. Kang, bener kudu dilatih deui yeuh. Sayam nyaluyuan. Agag. Memang bener kudu dilatih deui maraneh teh euy. Sabab tadi geus bukti anu bisa ngabendung serangan musuh. An dewek wunggul buktina si laing mah. Kabeh ge jicir. Kalabur. Keun isukan urang latihan deui dewek boga keneh ilmu anu leuwih hade euy. Leuwih kuat batan anu geus. Ngan kapaksa kudu nyingkah heula ti dieu. Latihanana kudu di tempat anu suni euy. Nya teu naon-naon pokona mah. Penting latihan teh Kang. Nyapu atuh wani penting pisan. Tapi anu leuwih penting mah ayeuna ka mana urang ieu? Balik atawa ka warung heula. Cek Jasman anu geus ngabaku jadi purah ngawalah. Ka warung heula euy. Dewek mah lapar jeung geus sono ieu ka si Demplon. Ki Gunali seuri. Manehna waas basa minggu tukang. Tas senang-senang jeung nu boga warung. Lain dikumahakeun harita teh Kang. Gini meni anteng di kamar teh harian leh bari teu ngagehan. Kene aturut ge uing mah saclog we. Cek si Jasman bari nyerenge. Wayana sia ulah hayang euy. Engke jeung hayang saclog. Sabab bisi si laing teh nyaho. Si Demplon teh rek dikawin ku dewek. Ngan acan engke lamun dewek wis jadi raja di Cempala. Hah? Anak buahna kabeh bengong. Asa teu percaya kana omongan Ki Gunali. Make jeung hayang kawin sagala jeung deui iraha laksanana jadi raja. Kalakuan kawas kitu jejauheun bisa jadi raja. Lain henteu ngimpi mah akang le Kang. Nah sia makenanya gitu. Kumaha lamun teu laksana jadi raja? Atuh moal tulus kawin teh nya. Kumaha nasibna si Demplon? Kumaha dewek we atuh. Jeung deui soal jadi raja mah gampang. Asal bisa ngelehkeun raja Jakalara. Piraku teu bisa diuk dina kursi kerajaan. Pamajikanna paling harta banana rebut. Nagarana jabal naon hesena. Cetek atuh gitu mah. Nu hese teh ngelehkeun rajaana Kang. Alah, naon hesena. Kari meunjit. Akang mah boro-boro meunjit raja. Pan karek ngalayanan prajuritna ge geus lut laet kaesang. Mun nya ge wani moal milu lumpat jeung kuring. Can waktuna sia kehed, can waktuna. Ki Gunali ngabelehem. Rumasa
tadi rada taak ukur semet bisa ngabendung serangan. Teu bisa ari ngarubuhkeun musuh mah. Parahu terus maju ngan ayeuna mah geus teu nyoloyong ka tengah sagara, tapi rada maripir ka tebeh wetan. Biasa rek muru ka basisir Cilingga, rek ngadon reureuh bari dahar sakalian neangan nu boga warung. Nyatana nu geus taluk ka Ki Gunali. Yuk angin ngagelebug nebak kana tetangkalan di basisir. Daun kalapa pating garupai kawas ngahiap-hiap. Ngajak hanyat ka Ki Gunali jeung baladna. Omak laut teu aya reureuhna, lambakna pating siriwi ka sisi. Manuk laut tingkalayang, disarada patemalan. Hari parahu Ki Gunali beuki lila beuki ka sisi, nya akhirna ngageduk kana keusik keur parahu teh eureun, jileng-jileng sararea turun, parahu digusur ka darat, dicangcang dina patok. Gegag-gegag Ki Gunali leumpang pangheulana dituturkeun ku anak buahna. Maksudna nyaeta muru ka warung si Demplon anu geus jadi langganan anu matuh. Hahaha, Sampurasun. Ki Gunali uluk salam. Sabada tepi ka hareupeun warung. Ditembak kuno boga warung rampes, bari nyeh seuri. Blus-blus Ki Gunali jeung anak buahna ka jero, gugek dari kalayan tenang. Aya anu numpangkeun suku kana meja, aya anu tumpang kaki, aya nu ngadayagdag bari heheotan. Seleuneu si Demplon teh nyampeurkeun, suraseuri bangun bunga. Reg eureun gigireun Ki Gunali, memeh nanya ngeletan heula. Ade tuang. Pake kudu nanya, samang-samang sakang datang eta teh hayang dahar. Sok saya gikeun kawas biasa. Ulah sieun teu dibayar. Mangga, antos atuh sakedapnya. Boga warung ini deui. Terus pak-pikpak nyayagikeun pesenan Ki Gunali jeung baladna. Geus teu aya kasieun ayeuna mah da geus taluk teh. Heuleut sawatara waktu. Merak sarerea teh dalahar. Malah nu boga warung ge milu ngariung. Diukna pagegeye jeung Ki Gunali. Gue adik kasorang ku Gunali mah geus asa teu raga deui. Asa jeung salaki pamajikan we. Gue asa nikmat. Keur mah tas cape dibere dahar ngeunah. Dibaturan ku kabogoh asa ngalegaan dunya teh. Kang Gunali, iraha janten raja teh. Cek nu boga warung bari ngareret, rek ngahuap ditahan heula. Nunggu jawaban. Hahaha, nah make nanyakeun gitu. Abdi mah hayang geura jadi prameswari, jawabna. Terus ngahuap. Jadi raja mah ayeuna ge geus. Patih geus boga tah si Ahwani. Mantri geus boga si Jasman. Senapati geus boga si Sahro. Lengser geus boga tah si Sahyam. Tapi can boga dua rupa deui akang teh. Asa hese neanganana satara dalila rek hasilna. Cek Ki Gunali bari kop kana pingping hayam. Terus digegel bari dibenyeng barawak dagingna beunang. Tuluy digayem. Naon anu can kenging teh Kang? Rakyat jeung negara. Sabab cumah jadi raja ge teu boga rakyat mah. Oge cumah jadi raja bari boga rakyat.
mun teu boga tempat atawa wilayah kekawasaan. Ceuk Ki Gunali ngarti ari kituna mah. Rada nyaho kana hal eta. Iraha jadi rajana ari kitu mah atuh. Lantaran ari rakyat mah teu aya beurieun. Tanah onaman seueur anu bade ngical. Tuh kebon salak anu bah injan bade diical sadayana. Urang damel nagara we atuh di dinya. Cek eta awewe bari nunjuk ka kidul ka Gunung Bentul. Hahaha. Sahabat kudu meuli sagala. Daerah kekawasaan mah teu kudu meuli. Kari ngarebut ngan hese ngarebutna. Kudu ngelehkeun nu bogana. Mitra eta awewe garo-garo teu ateu jadi lieur ngabandunganana. Kumaha tujuan Ki Gunali nu sanyana? Sakapeung ngomongna teh mani hararipu rarangu bangun nikmat jeung babari. Tapi sakapeung matak garetek kana ceuli, matak jengkel kana hate. Jep teu aya anu ngomong deui, kalah recok we dalahar apa seueuh-seueuh. Sabab capek tas perang bari jeung hasilna mah eueuh. Nu boga warung teu sieun rugi. Lantaran hasil usaha Ki Gunali sok dibikeun ka manehna sabareh leuwih ti mayar sangu. Mitra kaum dangu, ayeuna urang caturkeun di tengah sagara. Angin anger ngagelebug nimulkeun omak anu pating surungkuy paudag-udag. Manuk rabeng tingkalayang. Nya harita kala hideung jeung kala biru beuki deukeut ka pulo, beuki deukeut ka basisir. Parahu anu dijieun tina sintung nyewuk meulah cai teu sieuneun ku omak nu pating jungkiring. Teu kagok ku angin anu ngagelebug. Nu tumpakna tenang-tenang malah bari ngobrol bangun anu gumiranaker. Gede hate jeung asa reus. Tuh adi, alah juga pulau anu ngalameng teh tuh. Cek kalah hideung bari nunjuk ka palebah pulau. Panonna mureleng kawas nu hayang sidik. Nya tere tapi urang teh ieu Kak. Kumaha rancana di darat naon heula nu rek dijalankeun. Kudu asa rancana bisi gagal ge. Cek kala biru bari manerkeun bajuna. Hehehe, kumang gewe lah nempo heula kaayaan di darat. Ngan mun bisa mah hanya teh ulah dinusuni euy. Kudu di tempat nya kitulah anu loba jelemana. Ai hanya dinusuni mah. Oh, percuma aduh. Naon maksudna? Pan leuwih aman dinu ti iseun lain. Cek kala biru teu ngartieun ari panon mah tetep melong ka pulo. Ih, bodoh maneh bakal itu. Yo dengekeun yo. Mun datang ka tempat nu loba jelema, urang bisa menang beja anu nyata. Kumaha gaya nagara denget kiwari. Kaduana urang sekalian bapak bala deui. Urang ngandalkeun tanaga sorangan. Urang neangan bebatureun anu sakira bisa saikhwan jeung urang. Katiluna nemongkeun ka rahayat negeri Cempalayeun urang ngubaris jadi raja di eta nagara. Ceuk kalah hideung bari pepeta. Bangun anu babarinaker nyang hareupan pagawean teh. Teu dipikir pisusaheunana. Teu diperhitungkeun yen batur ge loba nu luhur elmuna. Ah, asa teu perlu Kang. Nah make kudu minta tulung ka batur segala rupa. Nah teu sanggup ari ku sorangan gitu. Ih,
lain teh sanggup tapi pan urang teh butuh ku pibatureun, butuh ku panagawan, butuh ku titaheun. Pura naeur-naeur cai ari aya balad mah atuh. Nya kumaha Kang we atuh Kang lah. Mitra, parahu terus nyewuk najan parahu leutik, tapi majuna tarik sabab lain maju ku angin, lain maju ku pangwelah, tapi maju ku ilmu pangawasa nu moal aya di nu sejen. Omak karasa beuki leutik ngan kerep ting siriwi ka basisir. Cai ge beda jeung di tengah. Semu beureum ka basisir mah. Manuk atuh liwer ting garapak nyamran hurang jeung lauk leutik. Mun geus meunang hiber deui ka luhur, terus namah teuing ka mana. Panan poe geus lingsir ngulon, tapi karasa keneh panasna mani moreret. Mega ngayang ancal-ancalan tapi teu matak iuh. Da papencar teu ngagulung. Atuh asa karasa pisan nyeureudna panasang surya teh mun teu biasa mah matak lieur katur lengan. Parahu sintung beuki deukeut ka basisir, majuna ngenoran jeung teu ampul-ampulan kawas tadi. Da omakna leutik malah lamak kasebutna ge dan teu ting jaraul kawas di tengah. Hahaha, urang geus tebi kanu dituju euy. Tuh tangga kalapa pating garupai. Bangun anu sanaeun ka urang duaan. Siap-siap kala biru. Urang tetereh hanyat ka daratan anu lega. Hahaha. Cek kalah hideung ngabudalkeun ka bungahna. Terus senang tuh ngabadega dina parahu sintung. Bener Kang. Tapi itu naon di basisir? Loh, mani alus gitu jiga-jiga parahu mena Kang. Cek kala biru nunjuk kana parahu nu aya di basisir. Dicangcang dina patok. Keun bae tang doa aya nu bogana. Ke. Parahu naon eta euy mani hade kitu nya. Loh, mun urang boga nu kitu. Cek kala hideung manehna ge kabitaeun ku parahu gede jeung alus. Waweg moal salempang najan mawa ka tengah sagara oge. Coba bandingkeun jeung parahu urang Kang. Cek kala biru bari nunjuk kana parahu nu ditumpakan ku manehna. Wah, nya ulah dibanding-banding. Da ieu mah teu kungsi dieun ngaranna ge sintung atuh. Tapi euy gede jasana. Bisa mawa urang ka basisir anu sakieu jauhna. Mitra, teu karasa sabot ngarobrol kitu. Parahu sintung geus ngageduk kana keusik. Geus teu bisaeun maju deui. Angin laut karasa tarik nebak kana tetangkalan. Daun kalapa pating arulang sorana seah ngaguruh. Awor jeung sora ombak di tengah lautan. Jerut-jerut kala hideung jeung kala biru turun kana kikisik. Mani asa ngemplong hatena lantaran geus bisa tepi kanu dituju kalayan salamet. Barang jerut duanana turun, harita teh kate nyeueun kudu di warung. Kaget sararea oge nya dua jalma turun tina parahu leutik anu teu saimbang jeung jelemana. Buset, jelema naon eta heuh? Belok kuring euy. Manusia atawa setan laut? Ceuk Ki Gunali bari nunjuk ka basisir. Anak buahna nu opat ting polohok sararea nenyo kanu di basisir. Itu warahuna segede enge euy jeung teu make pangolah. Kumaha majuna nya euy? Aneh pisan ieu mah euy. Ceuk si Ahwani. Kalah seuri nenyo kitu teh. Hebat, memang hebat jelema gede. Parahu lemut bari teu make pangolah. Lain kumaha majuna nya euy. Atawa kabawa omak itu aneh pisan yeuh. Cek si Jasman. Manehna muji kana pangabisa batur. Geus, tong loba omong euy. Ayo bari jil, tungguan di luar.
Anak buah Ki Gundali kaluar ti warung. Terus ting bedegak deket lawang panona ting polohok kanu kakara datang. Geus kitu gukek dariuk dina bangku panjang. Bajuna pating kelebet katebak ku angin laut. Ki Gundali ngaharewos ka tukang warung supaya nyumput ulah nemongan kanu duaan. Tukang warung heraneun. Nah make ulah nemongan, da abdi mah dagang. Moal naon-naon atuh. Wagang beda katanya ieu. Manusia anu kakara datang lain jelema bener. Pasti bajak laut anu nyasab. Bajak laut ya barang asan komo lamun nyo awewe. Oh, gitu mangga atuh. Tukang warung ngartieun. Terus nangtungan memeh init naong heula tina janela. Barang breh nyewe beda jeung batur nu datang teh. Awakna jarangkung gede beuteungna budayut. Kulitna hideung somo herang buukna jabrig jeung gimbal. Geus puguh kitu masih awewe teh buru-buru init nyingkur ka tukangeun warung teu wani nemongan. Bisinya matak balai kana dirina. Ari Ki Gundali memeh biji ti warung teh melong heula tina janela. Naksir anu dua anu keur leumpang dina keusik bangun salse. Malah mah leumpangna bari luak liuk rarat reret kawas anu kakara nyaho ka daerah eta. Saha manehna teh yuh jeung urang mana yuh hebat pangawakanana waraweg kitu tapi aing mah moal sieun dijajal sia. Cek hate Ki Gundali terus nuturkeun anak buahna nangtung ngajega deket lawang. Panona muraleng kanu kakara datang. Hebatnya Kang. Muni wawag gitu awakna euy. Wawag mana jeung aing. Cek Ki Gundali bari ngadilak. Rada kasigeung hatena dumeh anak buahna muji ka batur. Nya wawag akang atuh gagah akang kasep akang. Namun dibandingkeun jeung uing gagah itu. Tapi da teu sieun uing mah lah. Najan kudu diadukeun ge wani lah. Da anu geneut kitu mah gibug. Cek si Jasman bari papeta. Naon sia? Pan aing ge geneut siana gibug kitu aing. Ki Gundali kasiniran wae. Da memang pangawakan samodel jeung kalahideung. Ngan pakulitan teu leteng teuing jeung buuk rada ponok. Hi akang mah teu gibug langsing akang mah. Cek si Jasman teu eleh omong. Mitra nu keur silih tempas jempek. Lantaran kalahideung jeung kalabiru geus deukeut. Malah mah geus nempo kanu limaan. Kalahideung nyerengeh seuri leumpangna gagah. Dangah bangun taya karingrang. Nu memangna taya kasieun. Kalabiru molotot kanu limaan. Sanggeus padeukeut reg eureun. Pok ngomong. Hei, Mang Keluk Butut. Keur naon sia di dieu? Urang mana jeung rek naon les-les ka dieu ha? Cek Kalabiru bari jeung molotot kituna teh nyiar-nyiar piamekeun batur. Puguh tumrapna ka balad Ki Gundali mah mata kaget. Nah aya jelema bet kasar-kasar teuing. Jeung bet kumawani popolotot cacakan kakara tepung. Jeung deui asa teu pantes we semah nanya bari kasar. Arek ge maranehna nu jadi pribumi anu nanya teh. Ieu mah beti balik. Atuh teu dijawab anu sa. Nya anu nanya teh ngaruleng we bari mencorong kanu duaan. Anak buah Ki Gundali teu wani miheulaan. Kitu deui Ki Gundali teu hayang buru-buru ngajawab. Anggur nulak cangkeng bari molotot ka Kalabiru. Monyet. Kunaon sia ngajar dog wae? Pire sia teh? Atawa teu gablek bibir? Ayo jawab. Aing hayang ngadenge deuleu. Saha ngaran sia? Urang mana asal? Rek naon aya di dieu? Kalabiru anger kasar ngomongna. Da geus biasa anak kitu ti baretona. Diwalah ku guruna ge kitu deui.
Ki Gunali anger teu nemalan. Kala ngomong dina hatena bari mureleng ka Kalabiru, nah cenah aya manusia kitu-kitu teuing. Itu manusia ti mana? Mun arek ge aing nu nanya ti heula. Aing nu jadi pribumi tapi nabet manehna nu popolotot. Kurang ajar. Heab hate Ki Gunali jadi panas. Ya jantung naratu jelina asa disebit. Tapi can ngayakeun tindakan naon-naon. Anger we ngabetem bari mureleng. Anak buahna ge kitu deui teu aya anu nyanyawanan. Nenjo sikep nuliman anger cara tadi. Cakakak Kalabiru jeung Kalahideung sareuri meuni lelengakan. Puguh we Ki Gundali beuki panas hatena. Pok ngomong ka Sahiam. Sahiam, coba sia ngomong, wani atau hanteu? Alah, teu wani kunaon bila kada ngomong. Cek Sahiam bari nangtung, nolak cangkeng bari danga. Panonna mureleng ka Kalabiru. Hahaha. Tak gini, aya nu usik euy, Kak. Sangaran sia urang mana ha? Kalabiru nanya deui, terus seuri semua. Sahiam maju salengkah. Memeh ngajawab ngadehem heula cerot nyiduh ka gigireunana. Terus mureleng ka Kalabiru. Setan teh nanya ka aing kitu patut. Aing mah teu gablek nagara deuleu. Jeung eta nasia ngomong teh ka mana? Ka mana wae sia? Kasar-kasar teuing. Geus ngalugikeun naon aing ka sia? Sugan kudu dicacokan ku ieu serepet. Sahiam ngalugas bedog. Panonna mureleng ka Kalabiru. Cakaka Kalabiru seuri teu sieuna nenyo nu ngalugas bedog teh. Kala asa dioconan Kalahideung ge ngagak-gak seuri. Terus muril-muril kumisna. Ki Gunali beuki panas hatena ka Tara renghap ranyug nahan amarah. Tapi teu milu ngomong. Hayang nguji wawanen anak buahna. Jelema, jawab heula pertanyaan aing. Saha ngaran sia urang mana asal? Rek naon los-los ka dieu? Kalabiru mani keukeuh nanya kitu bari terus maju salengkah ngadeuketan Sahiam. Deuna bet kabina-bina teuing sia teh. Aing teu hayang ngabejakeun ngaran. Aing teu boga nagara, teu boga lemur, datang ka dieu rek milu hirup, rek neangan kesenangan. Jeung eta sia ngabacot anger wae sia teh. Ngabacot teh sia anger wae. Sangeunahna pisan sia nyarita teh. Nah, asa kabina-bina teuing. Teu bisa nyaritan rada hipo meusan. Atau bacot sia kudu dicocokan bedog sia. Yeuh, asaan ku sia. Sahiam ngulinkeun bedog luhureun sirahna. Seseukeutna ku kurilapan katojo ku panon poe. Tapi Kalahideung jeung Kalabiru kalah ting cakakak seuri. Silih reret bari panonna disipitkeun. Cakakak seuri bangun nikmat naker. Hei cicing sia monyet. Ulah waga ngomerok rak sia aing mati sieun. Bisi sia teh nyahoya aing nu bakal ngawasa di ieu nagara. Sia limaan moal mampu ngalawan gaing. Jeung tibatan jadi bangke. Mending ge sarah bongkokan taluk sia ka aing. Kitu ceuk Kalahideung. Heab aya hawa panas ngarerab hate Ki Gundali. Amek ngadenge kitu mah sarog maju salengkah. Beungitna keuneuk lir beusi atah beuleum. Untuk kekerot nahan amarah. Panonna jaleer beuleum. Tapi memeh nyarita kapiheulaan deui ku Kalahideung. Aing nyaho sia limaan bajingan-bajingan basisir. Tapi daya wawanen pikeun ngamah sagara. Ngabajak kapal gede ngan ukur wani ngagertak bikang. Itu lain. Monyet rengkod sia. Ngomong teh kabina-bina teh ha. Can wau sia jeung aing. Yeuh si Gunali.
anu baris jadi raja di negeri Campala. Aing geus boga anak buah, aing geus boga rahayat, teu butuh kumatar sia. Hayo mantog, tengah bala di dieu sia. Ceuk Ki Gunali bari nunjuk ka luhur. Curugna nepi ka bendik-bendik we. Kudan deh gitu, oi. Salah ada omongan deh. Geus ayeuna mah mending urang gawe babarengan join euy. Ngahijikeun Tanaka, ngahijikeun pamaksudan. Kaula gerek ngagulingkeun Raja Cempala. Nya aing pirajaeun anu sah. Nya aing anu baris kumawasa di ieu nagara. Tegulandaran gitu hayu urang gawe babarengan. Join lah join. Maneh jadi patihna aing rajana. Ceuk Kalahideung anger kasar kawas tadi. Lieur dibentar gelap tengah poe eleng-elengan atuh. Lieur kana huluna asa dihina ku jelema kitu. Ki Gunali tapi ka ngareuhak bakat ku amek. Beungeutna geuneuk awak ngagidir nafsu. Cia. Setan kulis ya. Gablek pangabisa laon sia teh. Somong-somong teh teh sudi najis ya lamun aing kudu talu ka sia. Ngan aing daek gawe barengan jeung sia. Asal sia kudu ngawula ka aing. Cek Ki Gunali bari nulak cangkeng turdang. Kumaha jadi? Kadenge bieu teu. Mitra Kalahideung ngareret ka adina. Gaula daek jadi murid anika. Daek ngawula sarta talu ka anika. Tapi lengkahan heula dada kaula. Sarta elehkeun heula jajaten kaula. Sok lah. Urang pada nyekal sabuk milang tatu. Urang ijen ngadu jajaten jeung awak kaula. Sor. Saha nu wadi maju? Hahaha. Ceuk Kalabiru manehna hayang ngajajal, pangabisana hayang nguji kakuatanana. Ki Gunali renghap ranyug nahan amarah. Ret ka anak buahna anu opat tetela kabeh geus sayaga. Ting pedeng gereng nulak cangkeng. Kabeh ge wani maju eueuh anu epis buri. Sanu wani euy. Sor ka hareup. Ladenan setan laut eta. Gunali ka anak buahna. Wing, Kak. Kagok lah geus nyabut bedog yeuh. Cek Sahyam. Montong make bedog, ieu mah ngadu jajaten lah. Ngajajal kakuatan. Saha nu eleh eta bakal daluk. Ieu kasempetan hadepikeun namahan balad. Ayo maju. Cek Ki Gunali bari mere isyarat. Ku beungeut. Dua leungeun nolak cangkeng. Jadilah nah. Sahyam ngasupkeun deui bedog kana sarangkana. Terus ngaleledkeun leungeun baju. Singgih ti ditu nama. Atuh Cakaka Kalabiru jeung Kalahideung teh seuri. Duanana ngajegan nolak cangkeng. Panon melong ka Sahyam anu keur singgil. Mundur euy. Keun bere pakalangan nu lega tah. Supaya laluasa metakeun pangabisa. Sok mundur. Ki Gunali mundur, anak buahna ge mundur bari siaga. Cileng. Sahyam luncat ka tengah pakalangan. Rengkenek masang kuda-kuda hiu. Bereup katuhu ka hareup sert ditarik deui bari mundur salengkah brak deku. Cilepung. Suku katuhuna jong ka hareup seak-seak. Ngulinkeun suku jeung leungeun. Nemongkeun jurus-jurus silat nu cepet jeung ngeusi. Sanggeus solasan jurus ditemongkeun. Cileng ka tukang masang kuda-kuda hanap. Panonna muraleng ka hareup leungeun katuhu antel kana tarang. Nu kenca digigir antel kana iga burung. Hahaha. Naon eta aing mah teu ngarti deuleu euy. Cek Kalabiru bari nangkeup harigu. Panonna melong kanu keur masang kuda-kuda.
jurus pamacan meureun. Ayo maju sia babal. Nah kalah nang kepariu lawan aing sia. Sahyam nangtang. Panonna molotot tanaga geus bijil kabeh siap pikeun nguwak ngawik ngancurkeun pertahanan musuh. Cikan sakali deui atuh lah, sekali deui lah. Cakala biru. Hileut. Awak Sahyam mali ka katuhu. Leungeun kenca jadi di luhur, leungeun katuhu dihanap. Srod suku katuhu maju dibarengan ku peureup. Katuhu ngabelesur ka hareup. Brek deku. Siku katuhu ditotogeun ka hanap, geus kitu awak malik deui ka tukang. Ayeuna leungeun kenca maju tarik pinuh ku tanaga. Lamun kena kana beungeut moal teu bengep atuh. Sahyam hut-het matakeun jurus sabaraha kali. Kesangna tepi ka ngucur sepirna babalingbingan. Temong ayeuna mah cirining geus ngabijilkeun tanaga sapinuhna. Gajeleng ka tukang deui. Saog masang kuda-kuda rekep poweg hese ngarubuhkeunana. Hayo maju sia. Cek Sahyam bari molotot. Ari kalah hideung jeung kalah biru kalah olohok. Da maranehna mah teu ngartieun kana gerak-gerak sarupa kitu. Ku guruna ge teh dilatih jurus. Teu nyahoeun kana gerak-gerak penca. Kita kunyukna naonannya euy. Cek kalah hideung. Hehehe. Keur ngigel aja jing teh meureun eta teh. Cek kalah biru. Setan, maju sia. Munnya aya kawadi sor. Kareup tempel di leungeun kula. Lamun teu wani maju hartina eles dia kudu taluk kagak gedug aing. Cek Sahyam nangtang. Ituna teh bari tetep masang kuda-kuda. Oh kitunya gelut teh. Nyaheug atuh sok maju adi. Layanan da wawalag teh. Nah somong-somong deung bisa naon manehna. Cek kalah hideung bari ngareret ka adina. Keun lah urang jajal. Sakumaha kabisana. Kalah biru maju lalaunan. Panonna mureleng ka Sahyam. Dilalajoan ku Ki Gundali jeung baladna. Disaksian ku kalah hideung. Nah saha nu baris unggul. Sageus deukeut sabrut. Kalah biru nubruk bari nonyok. Tapi ngan sakilat dipiceun plos ngakana angin. Seak deui narajang. Plos deui tegeuna. Atuh kalah biru teh amek terus marakpek ku tonyokan anu taya eureuna. Tapi kamu rudul aya puluhna tapi tetela. Sahyam teh pelit dina hal ieu mah. Heububuhan asak latihan atuh gede hate Ki Gundali teh. Cakakak seuri bari keprok panuju ningali anak buahna bisa ngagigila. Hahaha. Ayo lawan euy. Mana ka bisa si laing? Awas. Mun teu bisa ngelehkeun anak buah aing, hartina si laing kudu ngawula sarta talu ka dewek. Hahaha. Ayo. Ceuk Ki Gundali bakat ku bunga. Malah anak buah nu sejen ge ngaprokan mere sumanget ka Sahyam. Atuh Sahyam deh beuki segut we asa kapuji. Elehna bet sombong teuing. Sakali deui sia. Cek kalah biru bari ngeupeulkeun peureup-na. Tadaga dipijilkeun sakabehna mun keuna kana awak Sahyam. Wah teu bujrat bajret. Sabab leungeun kalah biru ngandung kakuatan anu rohaka. Geus tu manonyokan karang teh aduh. Sok maju buktikeun omongan sia anu sombong teh sok. Cek Sahyam kalah nangtang. Bari masang kuda-kuda. Sebrut atuh kalah biru teh nubruk. Seak leungeunna nyamer kana beungeut Sahyam. Tapi ngan ngagilak saeutik plos. Peureup milepas reg. Peureup mopo ditewak ku Sahyam. Barang rek dicentok dipotongkeun di kanyahoan leungeun kenca kalah biru neke tarang Sahyam. Palatak
gelo sia licik make jeung nege sagala rupa sia. Aduh. Cek Sahyam bari mundur sarta leungeun Kalabiru dilesotkeun. Nah, sia make nyekelan leungeun aing. Da gelut sia ngaranna ge. Nya kumaha we carana? Nya heueuh aing ge ngarti gelut mah. Kumaha we carana kajeun neke kajeun nyiwit. Sarua bae keur gelut. Ceuk Kalabiru bari nyerengeh seuri. Nenyok kitu Ki Gunali amak. Mantong di bawah heureuh atuh Sahyam. Potongkeun kokodna sieuna karasaeun. Sia mah kalah kadiajak ngawadul atuh geuning. Cek Ki Gunali teu panujueun. Sahyam teu nemalan reng keneh masang deui kuda-kuda. Ayeuna mah ganti make gerak pamonyet. Panon molotot ka musuh leungeunna taki-taki rek ngarampid suku musuh. Maksudna rek digulingkeun. Kajeun musuh gede luhur teu yeuh seungah daya paribasa najan jangkung ge moal ditalajean. Cager harta mitra hanyakal kabujeng neng. Hatur nuhun kana perhatosanana, insyaallah enjing tepang dangu deui. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.